Satu, hikmah adanya musuh. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din sukhrufal qawli ghurura walau syaa rabbuka ma fa'aluhu fadarhum wa ma yaftarun. Wa kadzalika, dan demikianlah, ja'alna, telah kami jadikan, likulli nabiyyin, untuk setiap para nabi, aduan musuh, syayatnya insi, berupa setan dari jenis manusia, wal jinni, dan jin. Yuhi ba'dukum, yuhi mewahyukan, membisikkan sebagian mereka ila ba'din kepada sebagian lagi, sukhrufal qawli, kata-kata yang indah, kata-kata yang manis, gururun, sebagai tipuan. Walau syaa rabbuka, kalaulah Tuhanmu menghendaki, ma fa'aluhu, tentu mereka tidak akan berbuat seperti itu. Fadarhum, maka tinggalkanlah mereka, wa ma yaftarun, dan apa yang mereka ada-adakan. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bahwa pada setiap para nabi, dari mulai Nabi Adam terus sampai Nabi Muhammad, Allah jadikan musuh, saingan, tandingan para nabi, berupa setan dari jenis manusia yang manusia yang seperti setan tabiatnya, wal jinni, dan jin. Maksudnya Allah menjadikan musuh bagi para nabi untuk menguji kesadaran mereka, mau taat, ikut kemana, mau ikut kepada ajakan para nabi atau kepada ajakan setan atau jin, sebagai ujian bagi mereka. Yuhi ba'duhum ila ba'din, satu sama lain saling membisikkan, mempengaruhi dengan kata-kata yang indah, gururun, sebagai tipuan untuk menipu manusia. Jangankan orang Islam, Fir'aun saja mengakui bahwa jalannya itu adalah baik. Fir'aun ma urikum illa ma aro wa ma ahdikum illa sabilar rasyad. Kami tidak memperkenalkan kepada kamu kecuali apa yang aku lihat, dan kami tidak menunjukkan kecuali kepada jalan yang lurus. Cik Fir'aun tate tinggalku sasar, tinggalku jauh, tapi justru menganggap bahwa inilah jalan yang lurus menurut Fir'aun. Nah, itu gambarnya seperti itu. Sama di setiap zaman dan masa juga tentu akan ada musuh-musuh Islam, musuh-musuh Islam yang terus mempengaruhi, membujuk, membisikkan dengan kata-kata yang indah sebagai tipuan. Nah, itulah sunnatullah. Bahkan maksudnya musuhnya juga ada musuh yang seimbang atau yang berat dengan para nabi yang tadi. Seperti di zaman Nabi Ibrahim, bapaknya sendiri musuh agama teh. Kemudian zaman Nabi Musa, Fir'aun teh bapak kandungna, bapak angkat Fir'aun, bapak angkat Musa.
Fir'aun teh bapak angkat Musa. Ayeuna Musa dakwah ka Fir'aun nya kejam, dolim, galak, kawasa tangtu we berat yang harapan Fir'aun. Tapi di saat Nabi Musa mendapatkan tugas, Nabi Musa pun takut. Wahobu ayak tulu, takut mereka akan membunuhku. Itu kata Nabi Musa kepada Allah karena merasa berat menghadapi Fir'aun. Itu di zaman para nabi. Di zaman Nabi Muhammad dakwah. Terus paman-pamana sadayana oge menolak ajaran Islam. Abu Lahab, Abu Jahal sadayana paman-pamana. Bari Nabi tos tegaduh ibu, tos tegaduh rama. Nabi sementara paman-pamana yang pertama menolak ajaran mengkomo model Abu Lahab. Tapi itulah sunnatullah, kitu bener-bener hadapan musuh itu lebih berat. Ya, akhirnya Nabi Muhammad terus berdakwah kepada paman-pamannya. Abu Lahab teh paling simpati ka Nabi, paling kermah merenang pamana wakna Nabi, kermah Nabi cek ukuran sama akhlakna paling baik. Tapi ka bebesanan Abu Lahab jeung Nabi teh bebesanan. Katariku akhlak Nabi Muhammad harita. Eta ukuran di zaman Nabi Muhammad. Tapi ternyata sanggeus jadi Nabi mah pangkeun anu menentang. Tapi Abu Lahab menyatakan alihada jama'atana, karena masalah ini kau mau mengundang memanggil kami, dikumpulkan langsung hari kene taban lakaya Muhammad, celaka kamu Muhammad. Yaitu Abu Lahab ka Nabi ya, tapi nyebut ngaran gemu tewani nyebut Muhammad yang nanti mudammam. Muhammad mah orang terpuji, artinya mudammam mah orang tercela. Di lain Muhammad mudammam kerma bumi nate Nabi sareng Abu Lahab teh pagedeng-gedeng teh teh bumi na. Tangtuai berat perjuangan Nabi, berbagai usaha cara untuk menghadang perjuangan Nabi. Lain Abu Lahab na jeung pamajikanana. Tapi mas kawina Barto nupang mahana dikeluarkeun dijual keur dia menghadang dakwah Nabi Muhammad keur bekal perang Badar. Eta Abu Lahab balik dina perang Badar ternyata 70 anu parae di kalangan kafirin termasuk Abu Jahal, 70 anu tertawa. Pokoknya Abu Lahab teh cik urang megering nangtung atuh biaya gede sok sanorek siap ini teu ongkos ka dieu dibekalan dimodalan kabeh oge. Hari balik ka 70 maut, 70 tertawan. Eta Abu Lahab cek urang memberi gering nangtung tapi paehna teh nu wani nguburkeun langsung kieu naon dikoer-koer ku kai, koer-koer cenah ngagubragana lubang lah bakatku bau busukna. Tewani kudu nguburkeun langsung. Eta Abu Lahab. Terasna lamun musuh para nabi timang palinter garaga aya ungkapan qala ba'duhum
aduun akilun khairun min sodikin jahilin. Ada ungkapan musuh anu pintar khairun lebih baik daripada sahabat yang bodoh. Mending keneh boga musuh nu pintar dibekatan boga sobat nu belegug mah ngerakeun, boga sobat nu bodoh mah lakat tatanya wae. Maksud mending keneh boga musuh nu pintar dibatan boga sobat nu bodoh. Boga sobat nu bodoh, boga musuh nu bodoh, tak tuwe berenang dianggap enteng. Boga musuh nu pintar mah, tak tuwe kudu persiapan kumaha yang harapanana musuh palalintar. Jadi hiji boga mending boga musuh, mending teu boga musuh, mending boga musuh. Dan ngajak ulah disiapkan musuh karena dengan dakwah Islam. Jadi ulah kulus kepada loba musuh, justru mending boga musuh tibatan teu boga musuh. Mending boga musuh teu nu pinter nu bodoh. Mending nu pinter lihat mudanya teu boga musuh nu pinter mah teu justru ngalah leuwih persiapan leuwih matang deui. Mending boga musuh teh loba mending saeutik. Mending lobanya mending saeutik. Mending ga musuh teh loba mending saeutik. Boga musuh saeutik mah tuh wakilkeun we beunanya teu kudu terjun langsung. Justru musuh teh leuwih loba. Ternyata di zaman Nabi sami hiji musuhna palalinter harebat jago, kaduana jumlahna leuwih loba jumlahna. Eta musuh di zaman Nabi, tapi terus ditekuni teras ku Nabi dakwah di Mekah nyarepan musuh-musuh anu kata mah uwa naku anjeun nu jadi lawan dakwah Nabi di zaman jahiliyah teh. Terus qolatil arabu, berkata orang Arab, udaya lahum fadlun alayya wa munnatun pala ab'adar rahmanu anil aadiyah humu bahasu an zillati sanes zallati humu bahasu an zillati pajtanab duha lahumna bisuri paktasabtul ma'aliyah. Musuhku adalah anugerah dan keuntungan bagiku. Itu ada berpikir positif pamorena kamu musuh teh anugerah dari Allah dan keuntungan bagiku. Nah, tapi kang ngaduana teh pala abadar manu andil adia, mudah-mudahan Allah tidak menjauhkan musuh-musuhku dariku. Nah, mereka akan senantiasa mengorek kesalahanku, akhirnya aku dapat menjauhinya. Mereka harus bersaing denganku, akhirnya aku dapat meraih keunggulan. Eta hikmahna menten ayana musuh teh. Aya deui doa teu kahar ku urang mah. Doana teh Allahumma kasir usada. Lamun orok cenah ka orok ngadoakeun teh kitu, ya Allah mugi sing loba nu hasud ka orok ieu teh. Nahnya urang sing loba nu nyaahnya, loba nu deudeuh ieu mah Allahumma kasir usada. Ya Allah mugi sing loba nu hasud ka ieu orok teh. Nah hiji moal dipika hasud ari nu bodoh mah. Anu hasud dari hati nu bodoh, syirik nu bodoh, moal
berarti panglipasud ge pinter kate damal dipekasud lamun bodoh mah anu hasud kana miskin sirik kana miskin moal aya panglipasud teh beunghar kate itu bermaksud nama teh loba nu hasud teh pinter beunghar eta nu dipikasud kudu moal aya anu hasud sirik kudu bodoh kudu beuleuh kudu miskin moal kudu rendah pangkat jeung jabatan eta hikmahna anu musuh manusia kadeta musuh manusia satu keluarga sendiri musuhnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu wahai orang yang beriman inna min azwajikum sesungguhnya di antara istri kamu wa waladikum dan anak kamu aduwwan lakum dan musuh bagi kamu fahdharuhum hati-hatilah menghadapi mereka. Wa in ta'fu tapi jika kamu memaafkan wa tasfahu dan berpaling wa taghfiru dan memaafkan fa innallaha ghafurur rahim Allah sesungguhnya yang pengampun lagi maha penyayang. Dalam ayat ini Allah mengingatkan wahai orang yang beriman kadang-kadang istrimu putramu adalah musuh bagi kamu. Hati-hatilah menghadapi mereka, anak dan istri. Tapi jika kamu memaafkan, berlapang dada, berpaling, Allah Ghafurur Rahim. Asbab nuzulnya ada seorang yang keluarga masuk Islam, kemudian dia mau terus cek urama mau ngaji tulah ilmu ka Nabi ngan dicarek ku istrina carek teh naon melang dicarek teh pedah geus kolot mun hariwang melang dicarek atuh teu bete ini ka pangajian alih hiji waktu tepung jeung sobat mah ternyata ketinggalan jauh ilmuna da eta beunang tara ngaji teh tapi ka malik ngambek ka anak ka pamajikanana pedah dicarek ku pamajikan tuh jadi tinggal ku batur-batur paling jadi bodoh meureunan tapi kan bermaksud rek nyiksa anak jeung pamajikan beda nyarek karena pengajian nyarek teh melang maksudna mah hariwa nya turun ayat ini inna min azwajikum wa waladikum aduwwalakum fahdharu wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim eta maksudna mah asbab nuzulnya di ayat kaitan sareng ayat keluarga anu keheul ka anak ka pamajikan beda ngahalang-halang ka pangajian loba tinggalkeun ku batur eta maksudna mah naon definisi musuh teh anu dipikakeun ku urang anu mika benci dianggap musuh urang harti musuh teh nu ngarugikeun urang maksudna teu mustahil anak jeung pamajikan boga saran aya kahayang kameureunan
kasalakina nu bertentangan jeung agama. Tak beren sabuk kadorong punyaan udede tanggung jawab kadang tepi kawani salaki ngalanggar ketentuan agama keur melihat menjadi pamajikan. Taeta hakikat musuh teh lalu dipegang benci dipegang musuh gama ayat berasal dipegang benci ke pamajikan benci ke anak moa tapi kade bisi anak timur teh ngadorong bikin ngalanggar ketentuan agama ngadorong bikin bertentangan melaksanakan perintah agama akibatnya engke ngarugikeun maneh jadi cilakaku ngalanggar ketentuan agama. Kadang-kadang aya meureun anu pesen ka salci kemudian jeung kupeda mi nyangan naon atuh meureun di kantor teh kumaha ieu meureunna ripuh kieu. Eta kadang-kadang ngadorong kitu ngadorong bikin berbuat salah. Nya salaki ngagugu kayang anak ting pamajikan dari teh nya ka pamajikan eta hakikat nama musuh germarane. Sobat nu hade teh nu mana sobat nu hade teh cenah sama jadi khairul asapang hadir sobat mah anu sanggup nuduhkeun kasalahan maneh, nu sanggup ngoreksi, sanggup nuduhkeun kasalahan maneh, maka eta hakikat sobat mah lain anu ngalindungi jeung nu ngabelaan maneh. Urang mah kadang-kadang sobat hayang dilindungi ajeun salah. Sobat teu pangajaman sanggup nuduhkeun karena kesalahan maneh. Itulah sahabat yang baik menurut Islam. Hiji, keluarga sendiri. Dua, orang kafir. Tahu Allah, wa idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taksuru minas salat in khiftum ayyatinakumul ladzina kafaru innal kafirina kan lakum aduwwam mubina. Dan jika kamu bepergian di muka bumi maka tidak dosa bagi kamu mengqosor salat. Mun keur sapar tujuh angkat-angkatannya ban teu dosa bikin ngosor salat. Teu dosa akal leuwih hade kosor. Teu dosa kosor akal leuwih hade. Leuwih hadenya. Jadi lain teu dosa memang leuwih hade kosor. Kitu ge in khiftum ayyabtinakumul ladzina kafaru, jika kamu takut difitnah diuji oleh orang-orang yang kafir. Aibisin gangguan nu kafir mah tong kosor kitu pentingnya meunang soteh kosor salat mun sieun meunang gangguan tinu kafir. Ai tengah ganggu teu naon kitu. Inna kafirina kan lakum aduwwam mubina. Saestuna orang-orang kafir teh musuh yang nyata bagi kamu. Dina hadis dijelaskeun ya Rasulullah abdi tos aman ayeuna mah teu sieun ku gangguan nu kafir geus aman. Kumaha kosor tong tilka sunnatun. Eta jadi sunnah Muhammad, jadi sunnah Abul Qasim. Maka tarima eta teh rukhsah ti Allah. Jadi ari salangkung mah sigana teu meunang kosor, meureun ari aya ganggu kafir mah siap jalan di urang. Tapi datos jantan kata Musa tilka
sunnatu Abil Qasim. Jadi sunnah Abil Qasim mun keur safar mah leuwih hade qosor tibatan itmam. Maksana qosor mah dua rakaat, itmam mah 4. Sarajan dina kayaan geus tenang, aman, nyase leuwih hade qosor tibatan 4. Salami Nabi dalam perjalanan, maka Nabi salamina sok qosor. Jadi saur Aisyah tidak pernah Nabi safar bepergian kecuali sholat 2 rakaat. Lain beda jauh taman kajinya utami kene qosor tibatan 4. Urang sok aya pikiran pakai jeung qosor sagala nyase teu riweuh teh naon. Nabi ge waktu ka Mekah 18 dinten di Mekah salamina we di qosor di Mekah teh teu opat rakaat. Salami dalam perjalanan 3 bulan para sahabat anu 6 bulan para sahabat perjalanan salamina we di qosor teu itmam. Eta masalah hukum nama tentang qosor mah. Di dieu ditegaskeun in khiftum ayat tinakumul ladina kafaru tungtungna kade nu kafir teh musuh satru kabuyutan keur marane nu kufur hayang terus ngahadang dakwah Islam, hayang urang ngagagalkeun dakwah Islam. Orang Islam mah meureunna kudu terus diberjuang. Nya kadang-kadang meureun ayeuna getol keneh anu dakwah ngahadang-hadang Islam di peta dakwah ngajak Islam. Mereka warani ngajak anu muslim. Mereka wani terang-terangan nemrakeun beuneunan kayakinanana anti kan Islam. Ari urang Islam bet sieun bet teu wani nu kafir wani naon jaminanna neraka keur nu kafir mah. Umat Islam dijamin surga bet eleh ka wani meureunna. Tah meureun kadang di urang teh kitu. Ku ayeuna mah loba leuwih wani keneh nu kafir tibatan anu muslim dina raraga negakeun agama Islam. Tapi ka aya nyatakeun saya bakal menjadi anak komunis. Aya nu wani saha teh nu terang-terangan saya bangga menjadi anak komunis. Dan ayeuna terus deui perlebar deui yen komunis berhak jadi anggota DPR, berhak jadi naon eta wani sementara orang-orang Islam sieun hariwang pikeun kitu dianggap peureun kumaha. 3 musuh orang Islam teh orang munafik. Jawab Allah, wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqaulihim ka'annahum husyubun musannadah yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Dan jika engkau melihat mereka nu kafir, tubuh mereka menjadikan kamu kagum. Jadi jika kamu melihat orang kafir, kamu akan mengagumi penampilan mereka, nundukeun simpati ka urang Islam. Wa in yaqulu tasma' liqaulihim. Dan jika mereka berkata tasma,
pasti kau akan mendengarkan perkataan mereka karena menarik. Ka'annahum usubun musanadah, mereka adalah seakan-akan kayu yang bersandar. Mereka mengira bahwa tiap-tiap teriakan yang keras ditujukan kepada mereka. Mereka itulah musuh yang sebenarnya. Allah langsung menyatakan kadi musuh maraneh teh pahdarkum, hati-hati menghadapi mereka. Qatalahumullah anna yufakun. Maka semoga Allah membinasakan mereka. Bagaimanakah mereka sampai dipalingkan. Jadi tilu musuh umat Islam teh orang nu munafik. Munafik teh pura-pura asup, pura-pura Islam, penampilan Islam, bicaranya menarik, bisa-bisa katariku kata-kata padahal musuh Islam. Di waktu Nabi di Mekah terus aya nu munafik teu acan. Waktu Nabi di Mekah mah namanya aya munafik mah di Madinah. Nah hari di Mekah mah nu kafirna warani kabeh ka urang Islam, warani. Di Madinah mah sieun ku urang Islam nya, jadi jamak nu munafik. Jadi jamak nu munafik siga anu berpihak ka urang Islam padahal marana munafik terhadap Islam. Siga anu rek ngabela Islam, siga anu ngandung Islam, justru mereka ingin menghancurkan Islam. Pangna teu wani terang-terangan teh sieun ku urang Islam. Eta sifat orang yang munafik mah gitu. Terus dina hadis dijamin sok yang harapan nu kafir perang jeung nu kafir mah dijamin cek urang mah moal eleh harapan nu kafir mah lamun jeung munafik teu dijamin. Di zaman Nabi sabaraha welas munafik henteu loba, zaman kudu 12-an munafik teh urang. Tapi Nabi teu bisa bertindak anu munafik mah. Nah, sok sieun aya tuduhan Nabi Muhammad membunuh sahabatnya sendiri. Yang Muhammadan yaqtulu ashabahu, Nabi telah membunuh sahabatnya sendiri. Tewani dan pugu sagulung sagala di orang muslimin mau dibunuh pek kumah kesan berhenti luar belum majajarkeun Nabi Muhammad ngabunuh sahabatnya sendiri. Eta Nabi Muhammad kahri waktu lama musuh pisan nya. Nabi ngarasiakeun ka Hudzaifah yang menikah eta awasi ye 12 jelema ye nu bener-bener munafik teh teu dibejakeun ka kabeh para sahabat. Kur kajian disebutkeun Hudzaifah sahibu sirri Rasulullah, yang memegang rahasia Rasul. Umar ge teu dipaparintaran. Nah, moal bisa Umar menahan emosi apa munafik mah dibaba diberi ku Umar mah teu apaleun Umar sah-sah munafik teu apa. Ngan sok tatanya dia api Umari munafikun. Nah di kalangan pegawai kemudian munafik eueuh ye sok naroskeun ke Hudzaifah kakara diawasi. Dan Nabi duki kitu ngeunaan kanu munafik mah dirahasiakeun sok sieun aya kesan ya Nabi Muhammad membunuh sahabatnya sendiri padahal jelas-jelas mereka orang yang munafik. Nah itu diantaranya. 3,
eta musuh umat Islam. 4 orang musyrik. Firman Allah, walan tardo ankal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahu kul inna hudallahi huwal huda wala in tabata ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Walan tardo, dan tidak akan ridho anka kepadamu ayahudu wal nasoro, baik Yahudi atau Nasoro, muarido maksud tepi kairahage Yahudi jeung Nasrani ka anjeun mah hatta tatapi malatum, sampai engkau mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang benar. Wala ini tabata awahum, dan jika engkau mengikuti kehendak mereka, ba'dal ladzi jaga ilmi, setelah datang ilmu kepadamu, malaka minalmi wali walansin, maka bagimu tidak akan ada penolong dari siksa Allah. Waliyin, pelindung dan penolong. Jadi 4 musuh umat Islam, orang-orang musyrik, terutama Yahudi jeung Nasrani. La tajidanna asyaddan nasi adawatan lilladzina amanu al-yahuda walladzina asyraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbanan wa annahum la yastakbirun. Sesungguhnya kamu dapati orang-orang yang paling keras permusuhannya terhadap orang-orang beriman ialah orang-orang Yahudi dan orang-orang yang musyrik. Dan sesungguhnya kamu dapati yang paling dekat persahabatannya dengan orang-orang yang beriman ialah orang-orang yang berkata, sesungguhnya kami orang Nasrani. Yang demikian itu disebabkan karena di antara mereka itu orang-orang Nasrani terdapat pendeta-pendeta dan rahib-rahib, juga karena sesungguhnya mereka tidak menyombongkan diri. Maksudnya jadi ngejelaskan tah numpang keras musuhna ka Islam Yahudi jeung zaman musyrik. Jadi singgung anu paling deket kadeudeuk ka cinta anu iman nu nganyatakeun dirina kami teh Nasrani. Maksudna di zaman Nabi aya orang-orang Nasrani nu kuat agamana sadar oge cinta benten ka orang Islam teu hayang anjeun Islam aya ya kusabarna ngarupakeun pendeta rahib jeung teu sombong. Aya Nasrani anu kitu di zaman Nabi, tapi ka turun ayat Quran teh ceri tapi minhum tapi ka nyuruh cipanona bagatu sadarnya itu wahyu ti Allah, itu anugerah ti Allah. Ayat zamanu asal Nasrani tapi kebuka anggapan seperti itu. Data orang Nasrani mah. Terus nafsu manusia kalimat benten 5 musuh manusia teh nafsu manusia na pribadi. Qala al-Ghazali inna a'da aduwika
nafsuka allati baina janbaika wa qad khuliqat amartan bisu'i. Al-Ghazali berkata, sesungguhnya musuhmu yang terberat adalah nafsumu. Musuh yang terberat kamu adalah musuhmu, nafsumu yang ada pada dirimu. Dan nafsu itu diciptakan untuk memerintah kejahatan. Jadi aya deui musuh nu berat nama nu aya di urang pribadi naon ta musuh maneh mah nafsu maneh nu aya diri maneh teh diciptakeun amarta bisu nyata sok merintah kagorengan wae eta musuh. Terasna panginten nafsu jaga musuh dina diri manusia teh aya dua kekuatan nafsu, kekuatan iman. Bertolak belakang wae teh salamin seserna antara nafsu jeung iman. Nafsu mah orok lahir geus lahir nafsu lagi geus ceurik geus hayang nyusu nafsu mah. Iman mah can muntruk-muntruk ngalengkah luke encan nafsu mah geus lahir. Di saat manusia usia 15 tahun usia nafsu mah geus 15 tahun geus bedas geus kuat gede kahayang gede kawani nafsu mah. Sementara iman mah kakara lelengkah halu kakara mun diajar ngaji Quran nafsu mah geus kuat. Tah iman kudu sanggup nundukeun nafsu nyatang tuwe berat. Iman kudu nundukeun nafsu mah geus bedas pisan nya dipayun ku saum teh ternyata nafsu eleh geuning ku saum mengalah saha nu digugu teh iman nafsu bener basa iman. Nafsu hayang dahar teu digugu, nafsu hayang nginum teu digugu. Eta nafsu dina bulan puasa ditekan terus ku iman. Geus magrib sok aya nama buka nya eleh nafsu ku iman dina bulan puasa mah. Eta nafsu berarti nafsu mah painten kumain lawe adi urang an nafsu makatibli nafsu macana siga budak lamun teu bisa berenang nyapih budak nyapih nyusu terus we kahayang budak mah nyusu terus ka indungna. Tapi tidak mau dan kudu disapih usia 2 tahun nah ternyata bisa geningan disapi nya mimitan modern berat budak ceurik we aya nama bisa nafsu ge sami nya kitu. Nafsu teh bedas ludeung wani tong boro-boro budak orang geus kolot ge gede we nafsu nama gede we kahayang nama eta bedasna nafsu nya kauntungan manusia bukan nafsu keur ngadorong pikeun maju. Hayang nafsu hayang maju teh kudu gede nafsuna. Nafsu dagangna, nafsu tanina, nafsu kudu kuat. Tapi harus dikendalikan panginten ku agama. Tah lamun nafsu bisa terkendali we betentiasa. Nafsu teh aya nafsu ammaro, aya nafsu lawama, aya nafsu musawwala, aya nafsu mutmainnah. Nafsu teh aya nafsu anu ammaro, langsung disebutkan gede amarah, tina amaroh benarnya. Jadi gede amarah, gede amak
dan nafsu ammaroh teh tina amaroh we marenta. Nafsu ammaroh mah nafsu nu tarik kuat ngadorong pikir ngalakukeun kana kajahatan. Dan nafsu ammaroh nafsu anu polos teu meunang pengendalian didikan latihan pasti la ammartu bisu nitahna teh kana jahatan we jeung kagorengan. Dan nafsu ammaroh jadinya cik tingkatkeun segala nafsu ammaroh segala nafsu musyawarah mah pengaruh lingkungan. Coba ya di lingkungan masjid, lingkungan pengajian, lingkungan umat Islam ya bisa menyesuaikan diri, menyesuaikan diri, bikin melaksanakan perintah pada agama. Nafsul musyawarah biasa kapengaruhi ku lingkungan. Kusaba kapan ku lingkungan sok merenang mungkin pengajian, pengaruh sobat, pengaruh tetangga, ayat pengaruhnya. Tingkatkan nya jadi nafsul lawamah. Nafsul lawamah mah lawamah teh nyalahkeun nganahan-nahan, nyalah nafsu asok nyalahkeun diri. Keur mimitina mah ngalakukeun kejahatan teu loba pertimbangan. Ngan geus nama handeuh, geus nama menyesal, sedih dan nafsu leuheung kene, nafsu nu kitu mah lawamah. Salajan teh terkendali geus nama rumasa, sadar, salah dan nafsu lawamah. Nakun ayalah uksimu bin nafsil lawamah, sumpah ku nafsu lawamah. Yang teras nama jadi nafsul mutmainnah, nafsu anu tenang, mutmainnah, nafsu anu tenang dan terbiasa melakukan kegiatan. Nafsul mutmainnah dalam proses pengendalian nafsu teh, dan terjadi nafsul mutmainnah. Saur Sayyidina Ali kabatul laila isrina sana kuring ngarasaribu capek horean ngalaksanakeun tahajud salila 20 tahun. Tah salila 20 tahun mah capek lungse horean tapi watana antu isrina sana kakara ngarasa nikmat salila 20 tahun. Mun kalinakeun sagara ngarasa nikmat udang peuting, nikmat badanna tuluy baca Al-Qur'an eta prosesna kadang-kadang gitu. Eta hubungan sinareng nafsu dina diri manusia. Kecenderungan manusia teh naon? Suyina linnasi hubus syahwati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah wal khailil musawwama wal an'ami wal harsi dzalika mataul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum lilladzina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wajwajun mutahharatun wa ridwanun minallah wallahu basyirun bil ibad. Zuyina geus dijadikeun hiasan kebanggaan linasi keur jalma-jalma hubus syahwat nisa mencintai terhadap istri
lalaki resep berenang KWW lagi jadikan hiasan keur manusia hubus syahwat wanita wal banin jeung cinta ka barudak wal qanatiril muqaddarati jeung cinta kana harta dikumpulkeun tina minat tabula pidotina emas jeung perak wal khail musawama jeung kuda anu aralus wal an'ami jeung binatang ternak wal harsi jeung tanaman zalika mataul hayatid teh kasenangan kebanggaan kehidupan dunia diakui ku Allah oge yen manusia teh cinta ka awewe cinta ka barudak karena harta boh emas atau perak kuda nu aralus ternak tanaman sawah sawit teh diakui zalika mataul itu teh kasenangan kehidupan dunia kebanggaan kehidupan dunia teh eta kemudian boga kemudian pamajikan nu geulis barudak kekayaan rencem emasna kuda nu harade di Arab tipun air senang kana diurang sergene aya nu barudak kuda nu hargana ge ratusan juta cinta karena ternak boh dombana boh sapina wal harsi jeung kana tanaman karena kebun sawitna tehna sejabina diakui zalika masalah dunia teh kasenangan kebanggaan kehidupan dunia tapi ingat wallahu inda husnul ma'ab di Allah makomo aya pangbalikan nuliw hade tibatan gitu nya Allah ngadugikeun nawarkeun kul ahun nabi hukum bi khairin min dzalikum na tekudu kami nerangkeun nawarkeun kamarane nu leuwih hade tibatan eta leuwih hade tibatan emas kuda ternak jeung pepelakan lilladzina taqau kerjaan takwa inda rabbihim dimungguh pangeranna take disiapkeun jannatun tajri surga nu cor-cor ngalir di sahadeunana al anhar sungai bari khalidina fiha kekal abadi di surga maksudna kesenangan dunia mah nu kekal atuh aya loba harta ieu awah geus kolot geus rempo geus jompo aya loba harta kekayaan awak geus ribu dahar geus loba nu teu meunang ieu teu meunang ieu teu meunang ari meureunna bayar tau keur sagalaneuna eueuh meureun dahareunana ari ayeuna meureun sagala aya geus teu bisa kadaharna yang putih itu bisa segala dipilihan tadi akhirat mah ayanu khalidina fiha ditambah wajwajum mutahharatun dan istri-istri pasangan yang dibersihkan yang disucikan teu pernah haid teu pernah nipas waridwan minallah jeung ridho ti Allah nya Allah nawarkeun bener nu tadi teh hade KBG cek ukuran dunia mah ngan aya nu leuwih hade tibatan eta cek Allah menang tah surga nu leuwih hade tibatan nu tadi dijadikan kebanggaan teh surga nu curug-curug sae di sana beunana bari kekal abadi di surga boga pasangan pamajikan azwajun mutahharah waridwan jeung meunang ridho Allah wallahu basyirun bil ibad Allah Maha mengetahui terhadap hamba-hambanya jadi beren maksana mah diakui karesep nafsu teh aya ieu
tapi kali deui anu leuwih hade tibatan eta ke kanikmatan di akhirat leuwih hade tibatan kanikmatan di dunya. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun walahun wasinatun watafakhurun bainakum watakasurun bil amwal wal aulad kama seligoisin ajabal kuparo nabatu summa yahiju pataro musparro summa yakul hutoma wa bil akhirati adzabun syadid wa maghfiratum minallahi wa ridwanun wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Ketahuilah bahwa sesungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan suatu yang melalaikan, perhiasan dan bermegah-megah antara kamu serta berbangga-banggaan tentang banyaknya harta dan anak, seperti hujan yang tanamannya mengagumkan para petani, kemudian tanaman itu menjadi kering dan kemudian warnanya kuning, kemudian menjadi hancur, dan di akhirat nanti ada azab yang keras dan ampunan dari Allah serta keriduannya. Dan kehidupan dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang semu yang menipu. Dina ayat teuningakeun kanyahokeun kumarane aku yumiennya dunia teh laibun permainan, kaulinan, kebanggaan, keangkuhan, angkuhku loba hartana, ku loba turunanana. Siga hujan we, hujan teh jadi kagum para petani ku pepelakan ku turuna hujan. Tuluy robah jadi koneng, tuluy jadi gari. Di akhiratna adzabun syadid. Maksud nama bener dunia teh gitu, bisa jadi kebanggaan, bisa jadi hiasan, bisa jadi bener kebanggaan kuloba hartana. Tapi hakikatna mah di akhirat mah azabun syadid. Tapi mun zaman mukmin mah menang magfirah ti Allah jeung ridho ti Allah. Nya memang kehidupan dunia adalah mataul gurur, kesenangan anu nipu pisan. Eta mungkin Allah ngagambarkeun kabanggaan, ku kekayaan, keangguhan eta. Mun dipikir-pikir mun eta mun kahitung teu pati-patian. Usahana hese, capek, ribu, jarang nu beunghar usia 20 tahun geus beunghar. Mun beunghar, menang usaha hese capek teh kakara bener beunghar di usia 40 50. Geus beunghar segala loba, ngan segala teu meunang segala loba. Karena mobil deh ribu, karena mobilna oge jaga sekolot ya bener. Dahareun sloba nu teu kadahar, pakaian teu kapake deui kabeh. Hanas benang usaha sakitu lilana kapake kur 10 20 tahun meureun teh dina kolot. Tapi di akhirat teh menang siksa nu berat. Hakikat mah rugi ari kitu mah. Usahana capek, lila, hese, ribu, tuluy kakara hasilna
benang beunang geus sarada kolot geus kolotna kaburu ripuh di awakna oge. Bari di akhirat menang siksa nu berat. Mata tah mending keneh meraih magfirah Allah jeung ridho Allah. Tapi memang dunia ngarepikeun kesenangan anu tipuan bungkul. Di urang di Indonesia tos aya nu kekayaanna boga 300 triliun. Pek dipake naon 300 triliun. Pake dahar moal beak 1 triliun oge atuh. Kunuk-kunuk we terus sampai ka puluhan ratusan triliun. Jadi kebanggaan. Jadi orang terkaya se-Indonesia, terkaya di dunia, kekayaan ratusan triliun. Paeh mah tinggalkeun we moal jadi kebanggaan. Akhirna harta ku batur we ku ahli waris bener. Di dahar moal beak, dipake moal beak deh. Aya anu lalaki kados dina TV ditampilkeun make emas 30 kilo. Make emas 30 kilo tampilkeun. Jegerna ge 4. Jegerna 4 nu ngajagana. Cik urang pada lain istilahnya keringat ribuh maneh eta mah. Kelempang berat, kepat berat, ngaliuk berat. Kebubuh emas 30 kilo dina awak. Datang tuh gede ripuh maneh cik urang mah. Ya kudu ngagaji jeger deui. Naon teh kebanggaanna yang disebut beunghar we beuneu yang disebut mewah. Sakit tunggul kebanggaan teh beuneu. Aya betul anu kitu. Nya ku ayeuna ge betul kadang di ibu-ibu aya loba sadat emas mah nanti bisa dipakai. Nah, sieun anu ngajaang berat atuh deui. Ka pasar mah teu ludeng make emas loba meureunna. Sieun anu ngajak berat. Aya make tas, aya tas nu harga 1 miliar. Ayeuna mah aya tas nu harga 1 miliar. Keur ngawadahan naon eta nya? Tas 1 miliar. Kadang-kadang kitu kebanggaan manusia mah teh. Tas anu mah di isian mah teu tadi bener kudu jing-jing we bungkul tas teh. Kadang-kadang kudu sakitu kebanggaan manusia teh. Kartos naros kanu sok keur kabungkur kalangkakeun bener kendaraan. Naon ceuk ieu kebanggaanna boga mobil sedan. Sabarna mah kebanggaan ngan banget di waktu turun jeung naik sakitu we cenah. Naik nutupkeun pantok kating ku batur aduh biasa bangga. Turun sakitu bungkul cenah. Keur turun juga naik geus maju batara luaklikeun mobil batu milik urang cenah. Sakitu nya cenah ku sakitu kebanggaan boga sedan boga mobil teh. Kur turun jeung naik sakitu bungkul. Tah kadang-kadang beunang sapertos kitu sementara aya nu boga mobil 100 mobil. Aya nu 300 ge aya. Wah mobil 300 pake naon atunya? Tuluy we kumpul. Tuh asal bokia ge 300 mobil sabarata. Mobil nu haradeh teh. Di urang ge loba nu koleksi mobil nu halus, lain koleksi amal solehnya, kalau koleksi harta we jeung kayaan anu loba. Terus kon aflaha man tasaka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thirunal hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Teman bagja zaman nu ngabersihkeun diri jeung nyebut kana asma Allah pasola jeung ngalaksanakeun salat. Tapi manusia teh bal tu'thirunal hayatad dunya, tapi milih kehidupan dunia wae wal akhiratu khairu pada akhirat mah leuwih hade jeung lebih kekal. Eta minten keyakinan manusia. Mangga segitu we.